Ampun, ieu runtah can dijugugu wae sakieu namruna ti kamari. Mana sih akang teh? Hah? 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 Naon ieu teh? Ai itu runtah ti kamari encan diduruk wae sakitu ngalayah kitu. Runtah. Heeh. Aing mah atuh duruk ku sorangan. Pan ku teu pira cibang diduruk hungkul mun kudu ku abdi. Aing mah ampun. Jeung sakedeung atuh daripada ngajejentul kitu tamuh tunuh ngajejentul kitu mah. Aing maneh geus di mana atuh? Geus di kebon. Hayo. Lah buruk lah tong loba omong si buruk mah ngadurukna sakedeung cara rape lah rek ka cai heula. Runtah-runtah wae mun jauh kebek durukeun ini tah. Salaki we. Dasar pamajikan teh. Baik cek urang mah. Ku sorangan der nitah kudu nitah. Aduh rek nu kieu patut ge meuni kabegug nitah aing we. Hayo we titah-titah teh. Pareum di pareum deui di kumaha cenah deui ngan pareum meh hayo. Pareum deui hararese aing mah teh. Lieur da baseuh kieu atuh arek garing kumaha atuh. Arek hurung kumaha ngalieurkeun pisan jadi pamajikan teh. Ih, ampun aing mah. Eueuh ka ieu pisan. Padahal mah keun we atuh da ka diduruk cenah loba. Titah teh asangan kukuluru nu gegelendung sorangan. Tah? Naon? Nah asangan kukulunu we dititah sakitu oge teu pira ngadu. Heuh da hese teh hurung wae geuninganan bingung aing mah. Dah, meuni ku hese hese kudu saga. Ah coba ah. Oh kabe Naon, nu kieu aduh, oge. pira ku, Pokon aing ngaduruk kieu. Tuh, aing oge. Iya, sakti. Ah, pan cek urang ge babari nyenut nu kitu mah. Aing mah reuas. Ari akang kumaha? Kumaha lamun kana beungeut aing. Moal ti bang kitu. Ampun, ari mah. Ari ngadurukan kitu. Aing mah Cekes-cekes kita tadi uka bisa pisan. Sok kadeburuk udah. Naik naon atuh udah. Kebon ayeuna pangalakeun sapu di ditu. Halah babari nu kitu mah Aing teh ngadurukan. Ngalah sampe ku urang ngadurukan. Aing geus ngalah sampe naon deui atuh. Lah buru jung ka itu buru. Eueuh kasep. Geus ah. Sampe ngalah sampe we atuh. Ih, ampun aing mah. Aing mah ampun. Eta pamajikan. Kukuh ngalah sampe ngalah sampe. Baru teuing aing ngalah sampe ge. Da kudu kuduaan. Kudu kuduaan sia teh. Naon make kuduaan-kuduaan nyebut sampe sakitu oge ya Allah ku hararese pisan. Buru ah ditungguan di imah.